Mang, kata-kata kanggo dinten ayeuna kumaha, Mang? Buat para suami, gaji Anda berapa? 100.000, 500.000, bayarin 2 juta Bang Emok, bayar listrik, budak jajan, dihitung-hitung 2 jutaan, hari gaji 100.000, ah meledak. Pokoknya mah, aduh, anu ngalaman siga kitu sok komentar dina kolom komentar. Ciga urang geura. Urang mah menang duit 200.000 ya poe ayeuna nyata bisi majar bohong. Bayarin 2 juta. Soak. Meledak. Meledak. Geus atuh mah. Isuk deui urang rek balik heula.